eta bahasa subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikat war ruh. Rabbuna wa rabbul malaikat dibaca ku urang pangaruh, bahkan meureun tambah lapar tambah gering. Baca ku para solihin dampakna beda, baca ku para aulia Allah dampakna beda, komo dibaca ku para nabi-nabi Allah. Subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikat war ruh. Lain bahasa letik-letik. Subuhun maha suci Allah, kudusun maha bersih Allah. Rabbuna pangeran abdi sadaya, wa rabbul malaikah jeung pangeran para malaikat, waruh jeung pangeran ruh, bahkan ruh di manaan ku malaikat Jibril sakapeung waktu. Tah eta bahasa eta di mana-mana jelema endeu tapa ka gunung ku guru diberena eta. Babacaanna subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati ruh. Syekh Zainuddin nu aya di Madura nu 3 tahun teu dahar teu nginum datang ka dibelit ku akar, babacaanna subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Syekh Syarif Hidayatullah ketika tapa babacaanna subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Syekh Sunan Kalijaga ketika manehanana tapa dibere bacaanna enteng subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Jadi pendit apa subuhun kudusun rupae. Mun teu katulungan mah atuh kuari geus isdet. Untung ngatulungan. Babacaanna eta-eta keneh, tapi kok jadi barareda. Koreng tergantung makom-makomna, roh korenganan beda. Kita ngerang ka dieu Haji Mamin rohna hampir lesu lamun teu pake nginum di rest area. Rohna teh geus kicep bae mun teu ngopi. Atuh Haji Pedi mah di rest area Masya Allah eta mah tahu nyaman teu neangan anu hanet nu atake terus bae. Rohna lemah. Kita hudang ti peuting tahajud Masya Allah roh leuleus luar biasa. Berat. Tapi orang lamun nyaritakeun para aulia Allah geus puguh, para mazahibul arba'ah geus puguh, para khulafaur rasyidin kabelah dieuna para kutubul aulia. Ya Allah ya Rabb, lamun urang ningali dina kitab Tambihul Mubtarin aya nu salat sapeuting 1000 rakaat, aya 500 rakaat, aya nu 100 rakaat, aya nu 50 rakaat, aya nu 10 rakaat. Haji Pendi mah tahajud 2 rakaat ngan 1 rakaat heuai. Niatna mah rakaataini. Allahu Akbar. Ngan 1 rakaat geus leng-lengan. Ya aing di gunung apa di darat sih sebenarnya. Ya Allah ya Rabbi. Roh urang teu tertata. Roh urang teh teu tertata. Nah, nu mantak cek Said seorang sahabat naros Abu Ubaidah anu alhamdulillah kaula pernah jeung Haji Salim ka Yordan ziarah ka Abu Ubaidah. Masya Allah di Yordan jauh luar biasa. Datang ka ditu terasa panggih jeung sahabat. Begitu ngumpulkeun duit jang kuncena biri gidik embung isin cekina mun kula narima duit isin ka sahabat Abu Ubaidah mah anti nya nama kana duit mah nya kudu narima kula. Ya Allah ya Rabbi, bandingkeun coba jeung di Banten, ayo coba, atau di Karawang. Sekuro embungeun dibere duit hese mere duit teh di Bakom Abu Ubaidah hese mere duit. Kami geus ngumpulkeun duit, ya Allah sahanu daekna ye bikeun ka ieu embung, bikeun ka ieu embung. Sakitu geus lobana eta duit dibikeun di luar ge hampir arembungan. Isin sahabat mah teu maot ceknya. Kami ditinggalikeun ku sahabat. Kami mah hayang urusan sahabat teh hayang dipika cinta we ku sahabat, hayang babarengan jaga di akhirat. Kami mah daratang ka dieu teh ningali nonton muzarah teh ieu teh sarua pada ngadoakeun embung dibere hese dibere duit. Ya Allah ya Rabb, kunaon aya di urang encan jarah geus dikepruk-kepruk. Oh, kepruk kuncen aya ku ari sawe. Nya pernah jadi kuncen eta. Ayo keur carita perbandingan di ditu jeung di dieu. Ya Allah ya Rabb, beri gak bulu urang. Nah, cek Abu Ubaidah naon rek ditanyakeun, kunaon urang ieu embung paeh? Iya coba bari teh baca.
cek Abu Ubaidah bebari jawabna kunaon lantaran maneh ngabangun dunia. Ketika nu dibangun dunia atuh maneh kana dunia ka akhirat embu. Tapi ketika orang ngabangun akhirat atuh teu betah di dunia. Pasti ka ditu bae. Urang ngabangun sekolahan atuh hayang cicing di sekolahan bae. Urang ngabangun masjid atuh hayang cicing di masjid bae. Urang ngabangun imah atuh hayang cicing di imah bae. Urang kawin jeung nu ngora atuh hayang di ditu bae. Atuh kitu bae sih cak Abu Ubaidah hese-hese teuing sih. Urang ngabangun kontrakan atuh hayang di dinya bae. Nah, ketika urang ngabangun akhirat pasti roh urang hayang ka akhirat. Masya Allah kaharti urang bangun akhirat supaya roh urang teh terus we ka akhirat. Sok ge bangun akhirat. Cara ngabangun akhirat fasilitas nu dibikeun ku Gusti Allah ka urang. Sugih jeung embung-embungan ge aya sugih mah bakal sugih bae. Sanajan urang merontah yang sugih, susah mah susah bae. Hayu kajen kumaha ge. Jelema di modalan baheula dagang 100 juta ku bapakna, menang 2 bulan utang 100 juta. Anu kumaha coba hayu? Bagian sugih mah teu bae. Hi aya deui jelema di modalan kukula ieu bae nya aya urang seberang cerik di modalan ngan seukur 500.000 wari geus boga jongkona loba sekian 12 tahun atau 15 tahun ka tukang. Masya Allah luar biasa. Aya geus aya bagian sugih bae fasilitas nu aya nu dibikeun ka urang segala-galana kudu ditarima. Sugih nang Allah, susah nang Allah, sehat nang Allah, susah nang Allah, gering nang Allah dan lain-lain sebagainya nang Allah kudu tumarima naon pamere Allah. Fasilitas etalah nu kudu digunakeun pake nyebrang ti dunia ke akhirat. Sakitu sok gerage. Mata ketika Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam diangkat jadi Khalilullah protes kabeh. Protes. Kangjeng Nabi Ibrahim teh kapan tukang nyuguhan tamu nya. Antara Suriah Mesir dijieun pos-pos pedagang-pedagang melewati pos jana kudu dahar bae. Antara Suriah Mekah nyieun pos-pos paranti nyuguhan. Moal bisa nyuguhan atuh pangkat Haji Pendi mah. Jajangnya lagi harerese. Atuh pan sugih berarti Kanjeng Nabi Sulaiman umatak bisa nyuguhan teh. Nah, lamun hayang nyaho kasugihan Kanjeng Nabi Ibrahim gitu. Kasugihan Kanjeng Nabi Ibrahim heulanan anu tertera dina riwayat embena nu aya di gunung 15.000 embe. Eta nu aya di gunung 15.000 embe, onta 15.000 onta, sapi 15.000 sapi. Sugan urang mah Kanjeng Nabi Ibrahim teh susah sugih matak jada mas nyuguhan ndek pake nyuguhan naon aya susah ndek pake nyuguhan. Assalamualaikum Haji Pendi. Waalaikumsalam. Ieu kula can dasar ruah jeung aing. Ndek kumaha nyuguhanana. Tapi lamun ka Haji Salim, Waalaikumsalam. Ieu kula can dahar di dapur sih sadaekna sia jeung piring-piring bawa ku sia. Kan ngeunaheun. Datang ka Haji. Heh kalau tolol budak. Datang ke Haji Jari. Waalaikumsalam. Kula can dahar ya. Dahar ayo sadaekna sia berkat bila perlu. Balik bungkus ku sia. Kan ngeunaheun. Coba ka Haji Pendi. Waalaikumsalam can dahar. Atuh saru. Nah, ikir cerita Kanjeng Nabi Ibrahim teh sugih. Begitu diangkat jadi khalili cak Gusti Allah, anta khalili ya Ibrahim. Protes setan, protes. Boro-boro setan malaikat protes. Malaikat kabeh protes demo. Ya Allah ya Rabb, masa si nu sugih jadi kakasih Tuhan teu kaharti ku mah. Nu sugih jadi kakasih Tuhan teu kaharti kajen ku kumaha ge. Biasalah mah nu susah anu geus teu hayangeun kana dunya. Hehe cek Gusti Allah, urusan hayang jeung teu hayang lain, urusan boga jeung teu boga. Tapi ta'alluqna dunya, ta'alluqna hate kana dunya, ai maneh kumaha malaikat? Teu biasana we waliullah anu sok di guha bae, waliullah anu sok di gunung bae, waliullah anu sok di imah teu boga naon. Ih, maneh meningali nangan sabelah mata. Nu seja nu sugih. Loba nu ku aing diangkat jadi khalil, jadi kekasih. Ente kula mah protes teu senang lamun Ibrahim dijadikeun kakasih Tuhan. Aya nu leuwih hebat tibatan eta sebab kula neula cek malaikat di gunung 15.000 embe, 15.000 onta, 15.000 sapi. Jibril cek Gusti Allah, nun Gusti. Cek ka khalilan Ibrahim cek kumaha. Mangga Gusti. Datangkan Nabi malaikat Jibril alaihissalam ngarupa manusia. Pas Kanjeng Nabi Ibrahim keur mujurna di gunung Maraban, Ilu Maraban.
maraban zahirna doang hati nama Allah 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 Haji Pendi mah pandagang teh ya zahiron wa batinan gaji Nabi Ibrahim atuh ente pernah dihitung sama nu hitungannya batur ente pernah nikah hayang batur sama Nabi Ibrahim aya kumaha Gusti Allah teu jawab terus assalamualaikum waalaikumsalam nah anjeun di mana ya abdi hamba Gusti di mana hamba Gusti we naon ka dieu subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh lain deui mah ieu lain deui aya naon ieu ulama sakieu hungkul ieu embe jumlahna cek masyarakat nu nyaho 15.000 kula hayang seperti luna bae cokot cek Kanjeng Nabi Ibrahim cokot berarti mana yang 5.000 bawa kabeh 5.000 aya teh tukang ngangona hadam 5.000 embe geura bikeun tak ka jelema ieu malaikat Jibril pohara we wakadi ditongton ku malaikat Masya Allah malaikat geus kieu ya Allah orang mementa boro-boro menta karung 1.000 ka Haji Pendi menta 5 bae kudu mayar bae can orang gratis cicing enak deui cek Kanjeng Nabi Ibrahim asana kula lamun 5.000 mah ieu encan cukup lantaran susuguh kula luar biasa tamuna subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh hayang sabaraha deui hayang 5.000 deui bae hadap 5.000 deui bikeun ka nya cak kadang atuh Tuhan ul tugas ulah mau sia mah kita ku ayo ulah mau bikeun cak hadam ambo Masya Allah can balik keneh bae masih kurang aya naon deui cek Kanjeng Nabi Ibrahim asana kurang keneh ieu kula sabaraha deui mun 5.000 deui beakeun kabeh hadam beakeun kabeh na ieu 15.000 cak batur na ieu mah geus bikeun ka nyana jeung maneh-manehna jang ngangon los ka ditu kabeh geus Kanjeng Nabi Ibrahim teh jeung beak teh ieu embena 15.000 gecak batur kemudian teh tukang ngangona hayang hiji hayang dua hayang tilu loba keneh tukang ngangona sok bikin ka ditu kabeh tinggal malaikat Jibril we pan aing mah malaikat ieu embe dek dikuwahakeun aing pada arti lok jual embung aduh dikuwah ieu dijurugeun ku Kanjeng nyana ditongton ku malaikat cek malaikat di langit Jibril gerak ngarupa Jibril maneh satungtung ngarupa malaikat jelema maneh atuh titah idit bawa embe jak naon oke cek malaikat Jibril aing neuk mau embe ka mana aing geus ngarupa langsung set subuhun kudus eta bahasana bahasa subuhun mentak lain lalagaan eta wiridan teh matak lamun dipake ku urang bahasa malaikat Jibril eta subuhun kudusun dibaca ku urang Masya Allah karim loba anu geus kataekan naik mobil ya lamun ku urang dibaca subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh dibaca terus bisa jadi cepet ieu mah kula mah kamari bae tah mudik ye jeung Pak Haji Salim ye kula lalaunan maca padahal mah teu dihusu-husu ente tuh saya teh bohong coba sok aja turuti tolong ya nage hareranan barang datang ke Garut nasa sih ke Garut cuma 2 jam aneh nah itu teh dicoba padahal man teh dihusu-husu ngan inget bae ka abah almarhum jadiahan bae subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati subuhun kudus Masya Allah dipikir-pikir deureun bae di rest area kebal jasa di rest area jah Haji Maminah yang ngabasoh heula nya mah rohna lemah jasa sarua aja Haji Pendi pohara tah mah mun teu dibasohan teu datang ke Garut tapi sakitu lilana saja maluwi kok masih cepat baik nah ieu bahasa malaikat Jibril subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh
nyana langsung ngarupa malaikat kaget Kanjeng Nabi mana anta anjeun sebenarnya saha Jibril Masya Allah maksudna kula diutus ku Gusti Allah titah ngecek kakholilan anjeun lantaran ketika Allah ngangkat derajat ka anjeun sebagai khalilullah malaikat kabeh protes kusugihna anjeun termasuk makhluk-makhluk Allah di dunia kusugihna anjeun protes henteu setuju dengan derajat kakholilan Allah mutus kula untuk mengecek ternyata henteu diengkekeun mental 5.000 tah 5.000 tah 10.000 tah ternyata malaikat kabeh kuari geus ngohekeun bahwa anjeun teh berpangkat khalilullah cek Nabi Ibrahim teu perlu ku makhluk kula makhluk mah sanajan malaikat deuk percaya deuk henteu nu penting mah kula jeung Allah tuh kitulah jelema luhur ya Allah ya Rabb lamun urang nyaritakeun seputar jelema luhur kapan manusia teh aya 3 tahap aya hayawani aya ruhbani aya robbani ketika manusia berpangkat hayawani cara urang ibadah teh hiji kudu make baju bagus bae 2 kudu loba jelema bae katilu lamun teh amah teh hayang kalem teh cumpon bae eta bedet berjamaah bae haji pendi maka masjid hei dak aya berjamaah ayo aing imamna bae iyalah eta ibadah nu pangkat hayawan ieu mah diragukeun asup sorgana nu kos kieu mah nomor kedua berpangkat ruhbani ieu mah geus naek ka pangkat sholihin ruhbaniyah nyana mah loba jelema sakitu sepi sakitu baju bagus sakitu baju goreng sakitu seubeuh sakitu lapar sakitu iyalah disebut da pangkat sholihin wah istimewa yang marohbani nomor katilu marobbani robbani mah malaikat di neraka neangannya anak teu kapanggih malaikat zabaniyah neangan manehanana teu kapanggih terus bae malaikat neangan saha maneh ieu pulan anu robbani teu kapanggih jeung di nerakakeun teh hese usul malaikat zabaniyah ka malaikat ridwan aya henteu pulan kugu aing ge neangan ieu di sorga teu kapanggih ku aing teh diasupkeun ka sorga di tangan ku aing di mahsyar teu kapanggih ahli neraka malaikat neangan nyana teu kapanggih ahli sorga asli sorga malaikat ridwan neangan nyana teu kapanggih di mana teh si jelema usulnya lah ka Gusti Allah ya Rabb ieu catatanana geus aya di dieu tah jelema mah tapi ieu di neraka eueuh di sorga eueuh di mana ayana cek Gusti Allah panjana mah pangkat teh rebani atuh kumaha aing bae sia urusan ada tuh main bae etan matak ayo di Jakarta toko robani cangcut malulu teu beres ke Jakarta nah iyalah saha nu pangkat robani kutub berbani wal arifus somadani para aulia Allah Syekh Abu Hasan As-Sadili Syekh Abdul Salam Al-Masyish Syekh Abdul Qadir Al-Jailani diurang para aulia Allah nu diangkat jadi kutubul aulia pangkatna wal arifus samadani rabbani heseun malaikat di neraka neangannyana heseun malaikat di sorga neangannyana kapanggih bebejak ka Gusti Allah cak Gusti Allah jana mah teu hayangeun neraka teu embungeun neraka teu hayangeun sorga hayang ge jeung aing atuh keur jeung aing bae kumaha aing nya Masya Allah. Nah iya orang cerita seputar ruh orang ayah di mana? Apakah di hayawani? Apakah di rohbani? Apakah di robbani? Apa di rohbani? Dari sekene masih hayawani, hayang kalem ge masih kene susuitan ya nandek sholat ge. Susuit sholat, siapa mah sholat susuitan tolong. Hayang kanyawan ku tatangga pablon. Nah dari sekene lah masih kene sholat kene bae sanajan kana rakang ke wayahna mah dicabut ieu. Tetapi lamun enggeus kafir, musyrik, munafik, geus teu mangakui kanu nuhun diri urang ieu nu cilaka jasa. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lamun urang nyaritakeun seputar ruh atupan aya parantina jang urusan roh, urusan awak mah gering dokter, urusan ruhani gering atuh kiai.
Kiai nu mana cenah atuh kadi itu ka Kiai Golkar coba sih ada tuh atuh urang Assalamualaikum Waalaikumsalam naon sih ieu roh kura gering ieu geus sarua cek nya nonton bola bae bareng atuh di dieu tuh gitulah para jamaah aya bagian-bagianana moal melenceng ka jeung kumaha ge ahlina aya bagian ruhani anu nyahoeun nyana roh ieu mah kieu roh ieu mah kieu insyaallah aya jasa anu nyahoeun nu mantak teu sembarangan mursyid mere wiridan teh ieu mah cukup sholawat teh ge sholawat ieu mun cara obat cukup ku bodrek cukup ku prokol cukup ku naon deui kitu ngaranna dan lain-lain obat warung lah geus rada kronis nah karak naik ke ka dokter gitulah ahli ruhani. Jadi kesimpulanna mah awak urang mah jasad ketika roh geus kaluar digotong dikubur seminggu 2 minggu buka ku urang getih nanah geus eueuh nanaon sebulan 2 bulan tulang taleng geus eueuh hargaan nu kuari di mama-mama di buya-buya isuk pageto mah dilatungan nu kuari di komandan-komandan isuk pageto hiledan nu kuari dipoles ku urang boh awewe mah moal ke timimiti putih koneng hidung wah para jasa isuk pageto beak pokona mah kajen ku kumaha jadi kebanggaan ayeuna ludes di jero kubur ruh urang anu baheula Allah nyarios wa nafakhtu fihi mir ruh mantak aslina awak urang aslina jasad urang mah lain awak wa amma haqiqatuka fahiya mutawariyatun khalfal izdiwaj panjang mun urang nyaritakeun ruh jeung di diri urang aya ruh bakal nikmat urang menyaritakeun ruh bakal nyaho urang ka makom manusia anu boga makom boga hal pangkat-pangkat manusia kateropong ku ahlina urang mangan sakadar nyaritakeun tur paling ge urang mangan sakadar cinta ka ahli Allah subhanahu wa ta'ala wa adnan nasib at-tasdiq wa taslim panghandapna bagian kewalian tentang ruhani geus bae urang pasrah jeung percaya sebab naon urang nyaritakeun tentang zuhud nyaritakeun tentang riyadhah nyaritakeun tentang mujahadah ngan sakadar di bibir ngalaksanakeunana mah hesena luar biasa mun tadi dicaritakeun seputar sireum urusanana zuhud seputar Kangjeng Nabi Ibrahim urusanana zuhud urang menyaritakeun Kangjeng Nabi urang kazuhudanana muringgak bulu ketika seluruh batu nu aya di Mekah seluruh batu nu aya di Madinah wakila seluruh batu nu aya di jalan-jalan cai Gusti Allah dek dijadikeun mutiara sok keur anjeun Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad ngalengis teu hayang abdi mah mutiara hayang ge abdi mah caket sareng Gusti bae umat abdi ge ulah dibere nu kos kararitu cukup deket jeung Gusti dunia nu bakal ditinggalkeun eueuh hartina dibandingkeun jeung akhirat